Raksaat Production. Kejabehe puning kuha bentara siluman. Ya serajingan anu parantos kenging kanyerianti ingkang garwa Endang Laila Sari. Sarta ayeuna parantos tatapa lugai tina tapana ganti wujud leungit wujudna Astra Jingga. Canggelek parantos kajantkeun satria anu parantos dipasian ngaran ku Pradewa Pang-pang Niti Saputra. Jangan.
Cur mancur sang panjilungu, cur mancur sang panjilungu, sang nyang panjilungu mawe. Cur mancur sang panjilungu, sang nyang panjilungu mawe. Siwala salin busana, ya salin busana. Sirna ngebaksa kabe. Awan kersepangan di kanaya, asrajing anu parantos ganti wujud jadi satria. Anu dipasian ngaran Bang-Bang Niti Saputra. Alon kersa pangan ikan. Kau lagi selaksana dina waktu ayna geus ganti wujud. Yen kau lah teh hayang males kanyirian, kagarwa kau lah nunggis tinggalkin kau lah endang Laila Sari, sarta kau lah endang nunggis diberek kajayaan kasaktian upara dewa sakung. Endang Laila Sari, endang Laila Sari, sapinter nage awewe aya di hanap. Hartina lalaki ayah di luhur, hartina lalaki saluhurin awewe. Raksaat production. Santawis tangu ye, anu nyusul Udewala nyusul ingkang raka soksien ka. Pananya ini tepuguh anu jadi yuk-yuk. Lajeng bayangan nika, aduh ka di mana ayana. Lajeng baye dawala kasranuk dening satria Bang-Bang Niti Saputra. Alon kresa pangandikana. Aduh! Teja sulaksana teja newonga becik sulaksana nyar pinangi sinten kang sinambat ingkang wawangi. Lemur matuh daya mana nagara ancik-ancikan. Saha sampean? Abdi kulam pun Udewala kantong bolong. Sa? Udewala kantong bolong. Kunaon sampean eta gening? Sora meninggal serak panon cinul awak begang. Pokoknya eta abdi teh mikiran mau jadi lancet. Sa lancik sampean? Si cepot si aka. Ya gitu. Nya ini nanti karang tuh mari tes deh borete. Eh bareto. Oh. Meangan eta cina. Eta guha. Dengan guha cina nu gede. Dia mani narek tatapa cina. Yang malas kenyerian ka. Ece enang Laila Sari. Sa? Enang Laila Sari. Mau nanas lancik sampean. Nyata bareto mah pemajakilan nana. Eh nya pemajikan nana. Ena mengges jadi popotongan. Nah yang malas kenyerian. Sampean jadi rek nang Astra Jingga. Sumuhun. Astra Jingga geus dipaehan ku kaula. Kumaha? Geus dipaehan. Kurang ajar maneh. Mangke make make manehan lanceuk dipikeurunya, dipikaula sibigasih kuing. Kumaha make dipaehan? Aina eueuh, lanceuk kuing aya maneh gantina, maneh bakal digantian, bakal dipaehan kurang sok hayangnya. Aduh, teuing. Sok kurang gelut jeung uing hayang nyaho. Rek sabaraha poe aya kuatna? Sok, yang nyahu ing mah kuat. Mana naon oge? Deuh, dawala. Tong seserian sia aing atuh bogoh. Mane mulai awewe ieu. Jadi hayang pangih jeung Asra Jingga. Hayang. Ka dieu tubruk kalau sing deket. Sok. Buset teuing. Mang aya satria bau kieu euy. Bau kieu satria bauna teu beda ti lanceuk kuing si Asra Jingga. Buating ieu meureun. Hai mana sahangaran? Bang-Bang Niti Saputra. Muti mana? Inung maung nyusuan Bapak Merak menyemutan. Orai kadut mereka jauh meren. Wah. Lamun kia mauing apa? Aka mana nyakanya? Astra Jingga. Dewek yuk. Nanaunan jadi kak, maka kikituan itu wing wanda jadi wing mayang ngerti. Nanaunan tidak kata maka kikituan. Jadi kieu ye da wala ye dewek teh tetap tadi teh dina batu nu buleud dina tengah-tengah dina gugut teh aya batu nu buleud hideung mun anu baju putan gitu terus dek teh diuk aya nu ngurumuy buleud mitina mah leutik ngagedean gitu teh barang geus ngagedean jang elek teh euy mun jadi teuing da cepugu rupanana gitu teh ka dewek ngabejaan jenis leung kudu ganti rupa dewek kieu ye nya aya na maksud akang geus ganti rupa rek kumaha nya dek rek kaicu rek ka karang kenal gitu teh
Enak ya kau ing milu ya kaditu. Bisa gak kau mengibahaya pan. Uing nawang ngabelaan kakak. Ayo rek milu mah. Tapi uing hayang ganti rupa kak. Manya rupa uing kia merenkanya hoan. Jadi sampean hayang diganti rupa. Nya. Perem sampean. Lajeng bayo dawala. Dicipta kebang-bang niti saputra. Lengit tanpa bilang tanpa kerana cangelek jati. Hece pong bawa. Dawala. Kok. Nah, sampai ada ya. Udah kumbaya kang. Sampean bakal diganti ngaran patih jagal patihnya. Syukur bagja kebayangan kang. Ayo balik kemana maksud kakang. Ayo orang ini. Nya. Rek ini kemana tuh kak? Tong gitu sampean ngomong na. Rek ini kawala gusti. Ayo orang ngajuk-juk na karang-karang kenal. Lajeng bayi dua nana sami mios. Maksadna pada ngajuk-juk. Kak karang kenal kak togok gue jemante. Ayo mati. Thank you.
Anuk sareng ingkang satria nyaeta Yepati Jagapati sareng Bangbang Niti Saputra. Lajeng bae ngandika ye Prabu Brahma Sakti. Iya, eka ulah teh ngadak-ngadak ieu. Moro macan krama di alas panawasa. Teu hasil keneh bae neangan kidang manyangan rek mestakeun anak kaula Enang Laila Sari. Naya naon dia Las Panawasa? Iya aya dina waktu ayeuna. Sanajan boki deung jadi bodas untu beres jadi ompong kulit kenyot herang nganti ngabinculang kaula moal balik ka nagara. Itu aya dua manusia di alas Panawasa. Aet nu hiji satria nu hiji penggawa. Aet satria penggawa coba ka dia sampean. Aet sampean satria jeung penggawa keur naon aya di alas Panawasa. Kaula ngarasakeun kaget, ngadak-ngadak aya sampean. Dua manusia ngadak-ngadak kaulan dengan kidang manjangan. Ewe keong-keong acan hei. Abah Gusti, kaulah teh manawi dipercanten ku salira. Ya kaulah teh Bangbang Niti Saputra. Bangbang Niti Saputra. Ya syukur. Ayah hiji doi. Ya kaulah pati jagal pati tukang moncitan jelema.
Ayo teh maksud sampean erek naon hai Bang Niti Saputra. Oke. Antos kedap antos. Kawala ini sampean. Erek naon ka? Ini kaulanya ieu sebab kaula geus kancikan para dewa ieu dina jawa. Ieu sebenarnya lain raja-raja sakti ieu. Ieu teh bobojo mantri geus ngarupa-rupa nu sejen. Atuh paehan mah di dieu ka. Ieu teh mun paehan dieu mah pang ngurung anakna. Cicing urang-urang kura-kura teh nyaonnya. Menyampe ka tuh ka. Iya, ngomong naon sing gararayam gitu hei, sing kuciwas gitu hei. Hei, naon arewasan gitu hei. Sanes Gusti. Maksa da bete bade nyunkeun damal ka salira sok sieun teu ditampi ka ulanun. Aya ditarima. Hei, iya satria kaset jeung Ginding. Ya kanca moa salah ieu anak nu beunghar. Sagoreng-gorengna anak raja. Iya. Sampean anak saha? Isi mabit tipi kampungan ka ulanun. Ya hanya kalah. Tekurang kasep, tekurang gini nganya ke orang kampung. Iya ya muasal anak patani. Bangsa nudar sore ente isuk deh. Ya, diterima ku kaulah salah. Tidak diterima kaulah seksin dikoroyok keduan. Modar kaulah ini waktu ini. Tapi kaulah kanca. Ya kaulah kayakin reka perdaya. Ya reka akal. Ya perdaya lantik. Kaulah kayakin tipu muslihat. Nyumput pun di nucang. Hai. Sampean bakal dibere gawe ku kaula satria. Ya kaula teh raja di nagara sekarang ciciptan. Ngaran kaula Prabu Braja Sakti. Ngan sampean bakal dibere gawe ku kaula. Teu perlu kaula init ka nagara sabab kaula teh keur meujeuna moro. Iya, sampean bakal dibere surat kuasa di kaula. Bawa kapati kaula. Iya. Iya sampean diterima gawe ku kaula. Kaula rek nyen surat teula. Datang ti dia sampean, bawa di surat kapati. Sampean ulah waki wani mukanya. Mangga kaula. Lajeng bae raja-raja sakti ngadamel serat dina unggeling serat. Saan mawa surat datang isuk datang sore payan sore. Kitu dina unggalna. Tapi alasanana yen kayeh Bang Niti Saputra. Alasanana ye raja teh yen surat tanda terima yen bakal. Ulun kumaula di nagara karang cicita. Lajeng bae ngandika. Ya surat bawa ku sampean. Datang ka ditu sampean pasti diterima. Sampean oge jagal pati bakal diterima ku kaula. Iya, cukup baca kebayangan namun kau udah diterima. Lajang bayi, Bang Niti Saputra sareng patih jagal pati. Mios ngantunkan iya, raja sakti. Iya, bejakan, karena kau lah yang patih kau lah. Kau lah mau balik ayuna, isukan kau lah balik. Kau lah mau lah kidang manjangan. Lajang bayi, mios masing-masing. Gusti, par mios, Gusti. Sampean mau nyaho. Ya mau nyaho. Tapi kaulah awas ka sampean. Bang Niti Saputra. Sampean deh lain satria nusa benerna. Sampean deh cicip dan kete sampean deh. Si cepot hei. Sampean pati jagal pati si dewala. Numatak datang ka itu. Mau diterima datang ka itu juk dipayahan ku patih kaulah. Sabab dina eta isi surat. Sanua surat isuk payahan isuk datang sore payahan sore. Tentu bakal dipodarat. Selamat kaulah. Sanajan sampean niru-niru satria. Tapi kaulah waspada permanak tinggal. Kaulah terah dewa. Terah sang yang hai. Lajeng bayi isuk jaganing pageto. Ia dua manusia satria sareng pengawanu hartosna. Astra jinga udawala anu. Nyaru-nyaru satria Bang Niti Saputra sareng pati jagal pati. Isuk jaganing pageto bakal kasaranok deneng putri Endang Laila Sari. Engke di mana parantos bantrok mantena bakal ngajadi deui. Ukituna iraja sami ngantosan maksana bade mulih dinten enjing. Thank you.
Raksaat Production.